Kamana atunya ieu hayam hiji deui di kandangan ngadon eueuh. Meng. Bandel-bandel teuing da eta hayam mana atunya? Di dieu paingan, di teangan, di hareup. Keur naon di kandang hayam moyah kieu? Yang ngandangan hayam atuh. Kandangan hayam cenah ieu. Di mana teuing ngagaroan hayam ku meng. Di mana-mana ge ngagaroan ucing meng nabi. Siganti dia. Tiba heula bi, tiba lagi gitu. Geus lah, ke deui we ngasupkeun hayam malah da geus kolot lin hayamna. Ah geus aki-aki malahan. Heeh. Apaleun meureun balik. Geus kolot mah hidang. Yeuh, tulungan urang. Urang teh ditelepon ku babaturan. Manehnana di perusahaanna kurang karyawan hiji. Manehnana butuh nu gawe ti lembur di dieu. Cing pangneangankeun bi. Lah atuh kari si Emo teu daekeun di. Mungeun bieu ge kurang tawaran. Emo mah. Ai maneh hese nya di lembur ayeuna neangan jelema nya digawe. Duh ampun teuing. Lah gampang kari manggil tim SAR geura. Please bi. Yeuh, tim SAR mah ajang neangan jelema anu kasasar. Nya, ajang neangan jelema anu ti teuleum. Tim SAR mah lain neangan jelema anu arek digadag. Ya monggeunnya bi aing serempak deui wae. Ampun teuing. Salah nama aing teh da ieu mah jeung ka dieu sagala. Usah balik ya, ngagaroan ieu ngagaroan hayam nya. Ade omat ulah meng. Ya ngagaroan hayam mah kieu ya. Tutut gitu. Sok nyampeurkeun dijamin.